Mang Barnet. Ya kalau kean meni lobaan kieu jeung awewe di sagala. Naon atuh da jituna naon ieu da lobaan gitu budak aya teh kuna naon atuh timbang ge karaokean. Lain kitu maksudna mah. Urang lama kita diajakan atuh awe. Isu budak sare deui kuring-kuring ini ka dapur mawa gelas ninyus susu kek diuk dina susu kumpulkan udud jeung susu susu Kakak mangkat lahnya Jumatan. A few moments later. Dede mah teu ngabejaan. Oh itu geus jam 3. Mas gigi sareueuh. Salah kita ngagawean. Penggawean teh tadi urangkeun oge sakalian diantep. Itu awewe kunaon tuh motornya juga pareum. Itu mogok meureun. Sampeurkeun nam. Ayo, karunya. Kunaon? Deui eta pareum. Tilu bulan teh ganti oli meureun. Wah tuh pantesnya tuh bulan ganti oli mah. Arek ganti oli. Ganti arek ah. Arek nanti kan. Pagantikeun Mang. Ayo. A few moments later. Maksud aing teh ganti oli ieu anjing. Ih. Bel urangan bel. Oh geus ieu urangan nya. Oh atuh nam. Minyak saparapat mie 3, asin jatuh saparapat. Uyah. Naon Bel? Aman. Lu ngawin. Ulin. Ulin heuh nam di mana duh geunah euy. Alah sia Bel pan aing teh dititah ka warung ku indung dewek teh. Alah nih, lu mana amiu? Alah sia. Dicarekan di wae aing yeuh. Sejang. Aisyah keur naon? Ulin mak diajak. Kita ke warung. Mana si Bel? Aing nungguan nepi ka tutup. Aisyah, kalah ulin mah di dieu. Di teh naon maneh? Waing. Tah meuli uyah 1 kilo. Lah buah egang sia teh aing kudu makan uyah 1 kilo atuh wae mana di indung sia. Asin. Terus sia kita meuli naon wae? Da mana sih make dibawa ulin. Kita ka warung eta geus aya mah 40 tahun mah waing dititah ka warung. Meuli tarasi. Tapi jadi kana tarasi. Nya sia mah mata kan cek aing teh kuring wae. Cek aing oge. Sia teh mekeun. Beurut maneh teh. Balik. Ka warung sia. Balik. Sia Bel. Jadi sia maneh di dinya.